Tekor ieu si kehed mah hama, hama ieu anjing. Aing acan geus doraka aing labuh ieu euy. Gasi pentil buta euy. Keur naon buat ah? Aing mah tirisna ieu euy. Rek pesen teh manis we lah. Punten. Mau mesen teh manis. Mangga bade sabaraha hiji? Hiji we. Mangga teh. Mohon. Andi. Eta wungkul tos. Mangga pangadamelkeun. Siap. Anjing tempat endah kieu euy. Di mana aing ngasab ieu? Siga si pentil buta euy. Keur naon buat ah? Euy. Siga si pentil buta tuh. Keur naon, Bos? Nuju bade ngeteh. Oh. Bade. Atuh kantenan meureun. Teh atau kopi? Lah, sadipasihna we. Sok teh pesen. Bu abi mah lah naon we. Ieu teh tilu nya Bos, dah tiris. Oh, lah jang saha we engke mah nya. Oh, sok atuh. Ieu pokmi wios. Sok we. Wios? Ya sok. Siga nu teu rido di dinya. Nyan sok we. Tah pop mie dua abi nya. Nya sok. Oh. Sok. Teh aya karedok. Karedok. Aya nuju ngadamel. Tuh. Aduh. Wios karedok. Sok, wios. Wios. Nya atuh. Ieu abi hiji kopi tah lah. Sakalian pang bayarkeun batur karunya ibadah. Ya, siap. Heeh. Oh. Ieu dua tilu. Jig aing tekor ieu si kehed mah hama, hama ieu anjing. Tah. Jiba duit pas-pasan deui aing ieu. Duh, kumaha mayarna ieu? Bos, ieu dicandak heula nuhun nya. Nya sok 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 sok. Ieu abi jeung kawan-kawan biasa di ditu mayarkeun we nya. Nya siap sok. Tah pop mie nya sok. Kieu nya. Jig. Tah kopi mah lah kopi. Ah. Nuhun, Bos. Oh, sok. Ayo urang teh kebagiannya. Aing mah gajian sabulan teh beak saja mah kieu mah. Aduh, tekor dia aing mah euy. Wah, tiris kieu. Jeba aing teh di jaket. Kamana ieu euy? Ka pos ronda we yuk. Ayo. Yuk. Irungna alus, biwir alus, cungur alus, crot. Beuki peuting beuki tiris ieu mah. Mata orang pakai jaket kayak. Aya sampo? Tuh si Joy euy tuh euy. Wah entur sia mah. Nu entur. Si Joy tuh euy, saha itu tuh wau kurang euy. Sahanya euy. Ah. Boga heureuyanan urang ieu euy. Heureuyan ah. Sieunan. Aing mah acan geus doraka aing labuh ieu euy. Euy dibaturin. Salah tingsun ieu lah. Bakal bara. Teuing lah. Untung ayo ulin yuk. Cigamping lah. Yuk. Cing, beuki deket wae ieu mah euy. Ha. Ha, kesempatan ngaheureuyan ieu mah euy. Asik. Kesempatan mau datang dua kali ieu mah euy. Asik. Ada di pos. Saha eta euy? Anjing di dieu ieu geus dua kali aing. Asli. Ieu anu mantu. Mama metakop anjing bongan we ngaliwat jalan dieu wilayah urang ieu mah. Ahi.